Midang deui. Midang deui. Medar deui. Medar deui. Ngahanca deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan. Dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun tiga lura 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer cerion. Si Koncleng. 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 Wilujeng ngadangukeun. Warga Dahlia si Koncleng anu bade nyalametkeun Arum Sari anu masih kena aya dina pangaruhna Ki Tempur kamari teh parantos atawi nuju tarung sareng Ki Tempur. Urang lajengkeun si Koncleng rendeng rongeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia, Ki Tempur aya oge ari perasaan sabil mah. Sabab nilik kana kanyataan diri ne bie aduh kabeunangan ku gempuran lawan. Coba lamun orang ayeuna terus sasalaman. Boronan moal make jeung kudu ngarasakeun kanyeri sagala rupa, Ki. Bener toh. Ki Tempur beki muncak amarahna. Montong waka bunga sia deuleuh Koncleng. Hina penting ieu si Leng geus moal deui dibere ampun sia. Coba-coba tadah ieu pada rajang dewek sia. Ya. Cula, sabu, Kitempur maju deui raja. Tapi nya kitu, si Koncleng anu geus bisa ngukur ajen tahapan pangarti lawan. Harita bener-bener ngalapis dirina ku tata gerak anu leuwih punjul batan lawan. Ngajadikan Ki Tempur ngesang. Malah bekilila mimiti karasa tanaga nangurangan. Malah dina kasempatan anu hade. Di antara runtuyan panarajang lawan anu bangun temere senghapan pikeun dirina, si Koncleng mampu ngasupkeun deui gempuran anak kangena anggota batan lawan. Cilebet! Dus! Buak! Jemrut! Cuduet! Cuduet! Dus! Bangkil, delingeng, salontong. Mebae Ki Tempur kawiwirangan, rubuh ngabebengkang maring lemah. Tapi Ki Tempur oge jago kolot anu geus asak pangarti. Harita terus mancuhkeun deui tangtunganana. Ngan jelas, katingali bari sumengir tanda nahan kanyeri. Denge, sorat tulang leungeun jeung urat-urat dina leungeun Ki Tempur tingtrak-tak. Nandakeun Ki Tempur ngahimpun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Wah, geus cara ieu da bakal jawab ti kudu ngagunakeun kakuatan ilmu pamungkas jiwa. Aing atawa si Koncleng anu bakal ngalayang jiwa dina waktu ayeuna. Ki Tempur akhirna beakeun akal. Saya gadiri geusan metakeun kakuatan ilmu pamungkas pikeun nganggeuskeun lumangsungna tarung dina waktu harita. Si
Konseling oge bisa sadar karena keayaan. Yen kitempur ge saya gadiri pikeun metakeun kekuatan pamungkasna. Kaayaan anu memang kudu disinghareupan ku dirina. Si Konseling oge geus ngarti, geus surti. Dirina kudu ngalapis diri ku kekuatan puncak ilmu pamungkasna. Sabab upama teu kitu, geus tangtu dirina anu bakal jadi korban panarajang lawan. Pancuh nangtung dina sikep ilmu pamungkas anu disebut panca beraja tunggaling alam. Si Konseling bangun anu henteu malire kana kaayaan lawan dina waktu harita. Tutas ngerasa kekuatan tanaga lapisan museur sapinuhna. Kitempur ngegerok, sorakna muwuhan daruan lir upama anu ngendarkeun sabudeureun eta patempatan. Mundur sia Konseling. Jelang. Datangna kekuatan panarajang lawan geus teu bisa disangkahan deui. Harita dipapag ku sapasang leungeun si Konseling dina kekuatan ilmu pamungkasna. Antukna bantrokan dua sumber kekuatan ngajadikeun dua badan patin jarengkang ka tukang dibarengan ku dua sorak. Antara suara kitempur jeung suara si Konseling anu pada ngegeruk lantaran kaget jeung nyari. Kuak, geduk, des, jelet, jeblon, geduk, des, wadah. Lihat! Jukang, jukang, gebut. Kitempur terus ngegedebut nang karak bengkang. Sedangkan si Konseling masih kena mampu ngajaga kasaimbangan badana, sangkan ulah nepikeun ka rubu. Kitempur nyobaan pikeun ngoneal hudang, tapi karasa nyeri anu luar biasa dadana. Aya nu nyurungkui tina jero dadana maksa hayang kaluar tina sela-sela biwirna anu taya lian ti getihaneut kene. Saterusna panenjo kitempur jadi poek. Leng. Blu. Kitempur nangkarak deui dibarengan ku kaayaan anu henteu inget di bumi alam. Aduh. Si Konseling ngahegak bari mancukeun tangtunganana sangkan panceg dina napakna. Si Konseling ngareret kalebah arum sari anu masih kene ngagoler dina luhur batu hideung namprak tea. Si Konseling terus leumpang murung ngadeukeutan ka lebah arum sari. Ngareret kalebah gunukan batu, si Konseling ningali aya baju arum sari anu ngalumburu. Si Konseling terus ngalungkeun eta baju bari nyarita. Loh, tiris atuh bubuligiran gitu marum. Besok atuh paon pakekeun ta bajuna tah. Yuh, bet palaur akang mah ningalina oge. Aduh, palaur kieu. Ari arum sari katingali paromana siga anu ngemuka kaget. Waktu ngareret ka si Konseling teh gancang harita makekeun bajuna manehna. Sanggeus beres make baju, arum sari terus ngareret kalebah kitempur anu ngababengkang dina kaayaan kapaehan. Telanjang, arum sari lompat nyamperkeun kalebah kitempur. Paroman arum sari robah deui. Anu muwuh susah neuleumanana pikeun si Konseling. Kumaha kaayaan perasaan arum sari dina waktu harita. Arum sari neuteup antep ka si Konseling. Paneuteupna semuhurung. Terus maju leumpang salengkah-salengkah. Anjeun geus binasa kakang tempur. Kurang ajar. Urang ijen ayeuna. Hayu. Urang ijen jeung kuring ayeuna keneh. Nyarita atawa nyaritana arum sari henteu pati lancar. Tapi nilik dina sikep jeung jelas. Bangun anu ambek ka si Konseling.
Malah estun te wawuhen ka si konsleng te. Si konsleng gancang nyarita. Oh, tenang, Arum. Ya, akang yo, kang konsleng te. Opira aku make jong poho deui ka akang. Arum geus dilinglungkeun ta ku kitempur. Pira aku make kudu eleh ku pangaruh anu teu puguh, Arum. Yo, akang yo, kang konsleng yo. Tapi Arum Sari lain kalah kangarti karena caritaan si konsleng. Malah terus ngawangun pasangan bari neuteup seukeut ka si konsleng. Ulah lobat carita. Rasakeun ye. Jorela, cilung. Arum Sari langsung harita maju narajang ka si konsleng. Si konsleng bisa ngarti karena keayaan. Yen keayaan Arum Sari muwuh henteu bisa kitu bae pulih ingetanana. Pangaruh kekuatan elmu kitempur masih keneh mangaruhan kana jiwana. Sadar kana eta keayaan. Si konsleng nangtukeun sikapna pikeun ngalumpuhkeun Arum Sari. Iwal tiku cara kitu dirina bisa mampu mulihkeun keayaan Arum Sari. Runtuyan panarajang anu dilakukeun ku Arum Sari henteu kena kana sasaran. Katingali Arum Sari beki garang jeung bayangan, terus karangsek ka si konsleng. Tapi si konsleng memang geus apal sarta bisa ngukur nepikeun ka mana ajen tahapan pangarti anu kacangking ku Arum Sari. Dina hiji kasempetan bareng jeung bantrokna kakuatan ngaliwatan leungeun masing-masing anu dieusi geter tenaga lapisan. Harita Arum Sari ngadalikdeug mundur ka tukang. Kasempetan anu hade pikeun si konsleng. Kedu, das, dua, das. Dalikdeug, jerijeug. Bari jeung ngadalikdeug na Arum Sari anu mundur ka tukang. Harita si konsleng ngajorelat uncat. Ramo-ramo leungeun ka tuhuna meta ngalakukeun gerakan mencet kana urat-urat penting di labeuheung Arum Sari. Ngajadikeun Arum Sari ngalumpuruk, ngodopruk leuleus taya tangan pangawasa. Arum Sari anu ngalumpuruk leuleus gancang ku si konsleng di deukeutan. Saterusna si konsleng mencet urat penting anu sejena anu aya dina anggota badan Arum Sari. Ngajadikeun Arum Sari terus ngagoler bari teu usik deui, teu beda ti anu kapiuhan. Si konsleng musirkeun hawa murni kana dampaleungeun ka tuhuna anu saterusna diantelkeun kana pundukna Arum Sari. Geter hawa murni anu mangrupa saripati kakuatan tanaga lapisan lir upama ngarasuk kana bagian jero anggota badan Arum Sari ngusir kakuatan elmu panglinglungan kitempur. Sanggeusna ngarasa cukup ngubaran Arum Sari, si konsleng terus nangtung bari mundur ka tukang merhatikeun kaayaan Arum Sari. Kerajat. Indung suku Arum Sari ngerajat. Anu saterusna harita katingali Arum Sari ngabentakkeun panona bari rucang riceng, teu beda ti anu kakara kudang sare tibra. Itu aya di mana? Duh. Kang konsleng geuningan. Arum Sari muwuh beki kaget pikeun dirina sabab waktu manehna hudang aya di tempat anu asing sarta aya si konsleng anu ngajanteng di hareupeunana. Si konsleng nyerenge seuri bari terus nyamperkeun ka Arum Sari. Telila si konsleng nyarita. Asa kudang heula Arum. Teu kudu ngarasa kaget. Oh sabab Arum ayeuna kakarak leupas tina pangaruhna kakuatan elmuna kitempur anu geus ngalinglungkeun jiwa Arum. Sok ayeuna mah mending hudang heula Arum ah. Arum Sari terus cengkat hudang nangtung, neuteup antep ka si konsleng bari terus nyarita. Abdi kakarak sadar tina pangaruh elmuna kitempur. Nya geningan itu aya kitempur anu ngagoler ngabebengkang dina lemah. Kela tapi abdi bet tengah harti ieu teh Kang Konsleng.
Nyabat ayah di tempat anu asing geningan. Arum Sari ngabagikan panetipna nitenan kasa kuliah etapa tempatan. Anu memang kawilang asing pikeun dirina. Si Konsleng nyerengeh seuri bari terus kenal deui lisan. Oh, akang sorangan teu nyangka ieu teh. Upama ayeuna bisa nulungan Arum. Sabab memang teu sangka sugan teh Arum teu aya dina cangkreman Kitempur anu boga maksud goreng ka Arum. Kek. Nah, naon kitu anu dilakukeun ku Kitempur ka diri abdi teh, Kang? Nya, an abet-bet jadi parohoki ieu teh, Kang. Duh. Nah, kunaon ieu teh? Tenangkeun heula, ayeuna mah pikiran Arum. Anu jelas, akang datang ka dieu teh lantaran meunang katerangan ti juragan Jamiin. Yen Arum teh dibawa ku si ku Kitempur do. Saterusna akang nyusul ka dieu. Sok naon teh? Ingat-ingat be ku Arum, sok ingat-ingat. Ingat kene teh dibawa ku Kitempur. Ulah bari jeung molotot kitu ah. Ulah molotot kitu ka akang. Sok ingat-ingat. Ingat dong. Arum Sari kerung. Dua halisna meh tepung bangun keur mikir jero na keranan. Ingat-ingat pangalaman anu karanapan ku dirina. Kahudang deui ingetan Arum Sari mangsa kajadian dirina dilumpuhkeun ku Kitempur. Saterusna dibawa ka tempat dumuk matuhna Kitempur. Abdi inget ayo nama Kang Konsleng. Memang abdi diculik ku Kitempur ya teh. Terus tarung ya, sarta abdi dilumpuhkan ku Kitempur ya. Ingat-ingat ayo nama. Aduh nuhun Kang Konsleng datang ka dia nyelamatkan diri abdi. Arum Sari bener-bener nganuhunkeun kana pitulungna si Konsleng anu geus nulungan diri na bebas tina pangaruh elmu na Kitempur. Sok sanajan kitu manehna masih kene panasaran. Da pugo dina kaayaan dilinglungkeun. Bet hayang nyaho naon anu dilakukeun ku Kitempur ka diri na. Harita Arum Sari terus tumanya ka si Konsleng. Ki. Anaha. Naon kitu anu dilakukeun ku Kitempur ka diri abdi teh, Kang? Cobi abdi pasihan terang Kang Konsleng. Si Konsleng ngarenghap narik napas panjang. Marena oge asa ngemplong hatena lantaran henteu telat datang ka dinya. Upama seung telat datang geus bisa kabayang. Arum Sari tangtu bakal kagadabah kahormatan dirina. Sokomo kaayaan Arum Sari teu baha jeung barontak kana karep ka hayangna Kitempur da puguh dina kaayaan keur dilinglungkeun jiwana. Si Konsleng terus nyaritakeun ngeunaan kaayaan anu kabandungan ku dirina mangsa Arum Sari meh bae jadi korban nafsuna Kitempur. Puguh be Arum Sari jadi kaget jeung era. Kaget lantaran teu nyangka sarupa kitu kaayaan anu karanapan ku dirina. Era lantaran kajadian anu karanapan ku dirina ka Bandungan langsung ku si Konsleng. Lila si Konsleng terus bungkas guaran carita anana. Ah kitu kajadianana teh Arum. Anu matak akang ayeuna bener-bener asa ngemplong ieu hate. Cacakan lamun akang harita lacaeutik we. Olatna teh waktu datang ka dieu. Geus tangtu meureunan karep jeung kahayang Kitempur teh bakal laksana. Katingali paroman Arum Sari jadi robah. Upama sakti beurang mah bakal katingali nyiak beureum beungeutna dibarengan ku sorot panon anu semuhurung waktu ngareret ka tempatna Kitempur. Bener-bener kurang ajar ta Kitempur. Ayeuna waktu anu hade pikeun maragatkeun jiwana. Jalma saperti Kitempur teu bisa diantepkeun. Kudu dibinasakeun ieu mah Kang Konsleng.
Arum Sari jadi Malik kaki tempur. Harita terus lempang muruk kaki tempur anu masih kene ngabebengkang dina kaayaan teu inget di bumi alam. Tapi lengkah Arum Sari kandag teu bisa labas. Sebab harita si Konsleng newak leungeun Arum Sari bari nyarita. Hop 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 keladan Arum kela hop ora. Ulah ngagugu nafsu. Yo. Binasa ka jalma anu tanpa daya tangtu dosa kasebutna. Tapi Arum naon teh? Kudu ningali tuh. Kitempur kaayaanana ayeuna keur teu inget di bumi alam. Jadi ku ayeuna kitu akang teu satuju kana maksud Arum anu boga karep rek binasa kaki tempur dina kaayaan saperti kitu. Itu Arum Sari nurutkeun karep ka hayang hate mah hayang barontak ngalepaskeun diri tina cekelan si Konsleng. Tapi Arum Sari sadar kana kaayaan dirina moal bisa salamet upama henteu ditulungan ku si Konsleng. Bentukna Arum Sari ngan ukur narik napas panjang satengah rumahu bari terus nyarita lalaunan. Tapi tindakan eta jelema kawilang kejem telenges jeung taya perasaan, Kang. Membae diri abdi teh jadi korban, Kang. Jadi wajar meureunan upama ngayakeun balitungan ka diri, Nek. Jalma saperti kitempur bakal terus nebarkeun mamala upama teu dibasmi gitu, Kang. Si Konsleng nyerenge seuri bari terus kedal deui lisan. Tenang heula Arum jeung Akang ge tenang. Caritaan Arum teu salah. Tapi urang oge kudu inget. Yen pikeun ngalah jiwa jalma eta lain bagian urang. Nah kitu deui saperti anu dilakukan ku Arum ayeuna. Lain hak urang ngalah jiwa manusia teh. Sabab sanajan teu dibinaseukeun ku urang, geus waktuna mah tangtu aja. Entong beroning kitempur dalah sanajan urang oge bakal ngalaman nasib anu sarua. Anu jelas kitempur bakal metik buah tina laku lampahna. Tapi abdi bener-bener meh jadi korban, Kang Konsleng. Meh jadi korban. Arum Sari katingali tina sela-sela bibir panona ngaluarkeun cimata. Akang bisa ngarti karena perasaan Arum. Tapi Arum oge kudu ngarti karena kaayaan dina waktu ayeuna. Yen kaayaan kitempur keur teu inget di bumi alam. Upama téa mah urang binasa ka dirina, lain bae tindakan urang anu teu nyatria. Tapi oge urang bakal nyieun dosa anu teu karasa itu. Nah. Sarajan dina hate mah masih keneh hanjeluk jeung kuciwa. Tapi Arum Sari teu bisa kumaha. Lantaran Arum Sari oge ngarti yen si Konsleng kawilang jalma anu geus nulungan dirina tina cengkraman kitempur. Dina kaayaan hate anu masih keneh hanjeluk. Akhirna Arum Sari terus nurutkeun pangajakna si Konsleng pikeun ninggalkeun eta patempatan. Ah, ieu nama mending keneh urang tinggalkeun ieu tempat, Arum. Malah akang teh nepikeun ayeuna waleh teu ngarti ieu teh. Naon anu jadi sabab marga lantaranana? Pangna Arum indit tanpa pamit ngalios ngabengbeos tanpa permios. Akang teh mikiran eta teh tapi waleh teu ngarti kunaon Arum teh bet kitu. Itu. Arum Sari tacanembalan masih kene hanjeluk ku kajadian dina waktu harita meureunan. Di mana maksud hatena anu hayang males ka nyeri kaki tempur di halangan. Oke, ku abdi bakal diterangkeun ka Kang Konsleng. Upama memang abdi teu meunang ngalakukeun tindakan naon-naon kaki tempur, tos we atuh hayulah urang miang ayeuna mah ninggalkeun ieu tempat, Kang. Nya kitu acuk Akang oge.
Ayo atuh ayeuna mah. Urang mulang we. Urang bari ngobrol geura saja jalan. Sabab Akang teh masih kene aya garapan ieu teh. Oh, hayu atuh arumah. Geus kitu mah duanana terus leleumpang ninggalkeun eta petempatan. Nu dituju taya deui kajaba ti lemburna Sekarmayang. Wargi Dahlia sajaroneng lumampah duanana terus guntreng ngalobrol pangpang namah ngaguar ngeunaan pangalaman masing-masing. Sanajan wansi peuting tapi lantaran caang bulan sarta duanana geus bisa leumpang jauh sanajan ti peuting. Estu teu karasa capek. Sokomo ieu bari jeung dibarung jeung ngobrol. Kadenge harita si Koncleng anu nyarita. Cik, ayeuna caritakeun ka Akang Arum. Naon anu jadi sabab marga lantaranana pangna Arum nepikeun ka Indit teu bebeja ka Akang? Waktu urang cicing di tempat Sekarmayang teh ya. Nah aya naon ieu teh? Abdi memang kaburuku nafsu Kang Koncleng. Terus terang we abdi bet asa kurang aya gunana waktu harita. Sabab Kang Koncleng geus teu malire deui ka diri abdi. Malah Sekarmayang anu sigana bae kalian tipi di bumi teh kawilang deket ka Kang Koncleng batan ka diri abdi. Nu bet asa na teh abdi tadi abdi lain harita teh. Si Koncleng ngareret ku juru panona ka Arum Sari anu leumpang digigireunana. Kawilang kaget oge ngadenge caritaan Arum Sari saperti kitu teh. Si Koncleng nyerenge siri bari terus nyarita deui. Atuh eta masalah sangka jeung timburuan ka Akang meureunan Arumanya. Aduh. Padahal ieu teh rom. Antara Akang jeung Sekarmayang teh eueuh hubungan neon-neon atawa perasaan neon-neon. Sabab ari keur Akang mah ku kajadian ti heula jeung Kastiawati oge. Sigana bae moal bisa tereh-tereh lipur ieu teh Arum. Anu matak Akang maboh ka Sekarmayang nya kitu deui ka Arum. Estu nganggap teh dulur we anu sakuduna dipikenya ku Akang. Arum Sari jadi teu bisa deui ngomong. Puguh geus jelas lisan anu dikedalkeun ku si Koncleng mangrupa lisan anu nerangkeun ngeunaan kaayaan hatena si Koncleng boh ka dirina nya kitu deui ka Sekarmayang. Kadenge harita si Koncleng cuma rita deui. Malah hari Akang mah miharep teh di antara urang ulah aya deui pasalingsingan paham. Kitu deui Arum jeung Sekarmayang. Ulah boga anggapan naon-naon ka Akang. Sabab sanajan Sekarmayang oge, Akang nyarita sarua we yen ka Sekarmayang oge nganggap dulur. Malah sanasib pisan jeung Arum. Nah, sanasib kumaha kitu jeung Arum, Kang? Ki Aming bapak kukutna teh anu mimpin rombongan rongeng teh panembahan pati ku panyiksa jumala. Kenyataan anu estu matak prihatin pikeun diri Akang. Malah Akang nepikeun ka ayeuna masih kene taca nyaho ya di mana ayeuna Sekarmayang ayeuna teh. Bari jeung leumpang teh katingali Arum Sari tungkul. Manehna geus rumasa ngalakukeun tindakan anu salah. Abdi memang salah ka Kang Koncleng. Muga Kang Koncleng ngahampura kana kasalahanna abdi. Jadi ayeuna Kang Koncleng teh mapailaratan ngeunaan Sekarmayang kitu. Bener Arum. Akang keur neneangan laratan ngeunaan Sekarmayang anu duka teuing di mana ayeuna teh cicingna. Nurutkeun katerangan mah dacana dibawa ka tempat dumuk matuhna Nini Ambari. Ngan duka teuing deui di mana cicingna eta anu ngaran Nini Ambari teh. Abdi baris ngabantu ka Kang Koncleng mangsa neangan laratan ngeunaan Sekarmayang, Kang. Atuh kasalahan abdi muga dihampura ku Kang Koncleng.
Ngeunaan pangampura mah geus teu kudu dipenta deui Arum. Moal Akang ngadatangan tempat kita empur atuh upama dina hate Akang taya rasa kanyaah ka Arum. Pangampura geus leuwih ti heula ku Akang disampakeun dina hate. Ya, nuhun meh atuh ari kitu mah Kang Konsling. Ari ayeuna pamaksudan urang terus ka mana ieu teh Kang? Ya, ari Arum boga pikiran rek naon maturan Akang mah. Tujuan anu utama mah taya deui kajabat ti mapailaratan neangan Sekarmayang nu jelas dibawa ka tempat Nini Ambari. Jadi urang kudu nyaho di mana matuh dumukna Nini Ambari. Sebab urang acan nyaho. Nah, Nini Ambari teh jalma jahat atawa lain. Abdi bakal maturan Kang Konsling. Abdi sadar ayeuna mah Kang kana kasalahan anu dilakukeun ku abdi. Kumaha Kang Konsling be eta mah? Ulah kumaha Akang? Sebab lamun Akang salah mah sawajib nambaran Arum geus ngabejaan atawa ngageuing ka Akang. Itu apan ari jeung dulur mah artina kudu bisa silih geuing. Atau upama tea mah aya ka teu panujuan kana hate Arum lantaran tindakan Akang. Kade lain ini teu puguh. Oh tapi kudu balaka nyarita ka Akang. Tah ku cara kitu eta artina urang silih pikaheman. Mangga Kang Konsling. Naon anu dilisankeun ku Kang Konsling ku abdi bakal diperhatikeun. Kitu Kang. Dua nana terus nikreuh leumpang. Anu jadi tujuan utama taya deui kajabat tineangan alaratan ngeunaan Sekarmayang anu patali jeung tempat padumukan Nini Ambari. Waktosna wargi parantos teu nyekapan deui wae. Urang tunda deui sakedapan. Insyaallah enjing urang lajengkeun di seri Haji Konsling. Dinten ieu musim kuring kedah undur pamit. Atuh nuhun kana sade perhatosanana. Hapunten samudaya kalepatan sareng kakirangan sim kuring. Wilujeng kantun kasadayana permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio Panteng Dahlia enak-enak langamnya Dahlia. Prungah. Go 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 goyang. Wargi Dahlia. Cag heula. Urang ecagkeun heula. Dugi ka dieu. Dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Konsling. Konsling. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami. Mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng kantun. Permios.